Jar orang ke mana ya? Orang kalau tadinya tak itu. Serius aing tadi kita. Dalam mending make jaket aing mana tuh? Ih, atuh mana tanya? Anjing. Iya aing mending dulu ih. Dalam diam. Woi, buat. Ih, ada slik ya. Ayo, Ai, ai naon tuh lah. Eta mah karpet. Karpet lah. Jar ih. Jamari bes, ka mana urang? Ka mana urang, Jar? Tadi nyampe yang setah. Mendingan nu ajak dia yuk. Di mana? Kan ininya tah. Oh, oke yuk. Nu keur mawon teh. Sasana mah ieu ieu masih bopeng ieu. Yang mulai masang tenda lah jelema mah alhamdulillah ieu. Ini ayo jelema mana ieu. Ya, heuy alhamdulillah si bopeng yang mulai masang tenda ieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ke mana kak? Kula nek masih bopeng si jelema mana ya wah. Dong lagi di jero. Non buah. Alhamdulillah jelema mah geus tendana mah geus tereh anggeus sih geus mulai dipasang ya bopeng ya. Kebeneran ya hujan heuh nya hajatna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kan tadi Heuh. Aing kehujanan di jalan tadi. Lain nah, bisa teka di doang di arep-arep bang nama. Jangan mulai masang tenda ya. Alhamdulillah estetik mah gitulah. Orang ada ngopi-ngopi. Nen can aya sama kieu ke. Urang nyandak lah sama. Ten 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 blok. Gerak calik bari. Blok ieu na. Bari nyandak cai. Lain ieu can aya naon karek cai dong ya. Geus teh sing cai kitu naon. Di batas ngopi bae pun. Nya. Kadir atau kadir teu ngeunaheun. Urang kamayangan ka dieu mah. Lain atuh ka dieu mah kabina-bina deh ja urang yang ngobrol keur ditelin. Nungguan si Haji keur itu teh nek mayaran kayu can datang-datang bae tah urang bingung nama teh kadina lambat nama nek ka dieu jeung kamari hujan. Weh, weh aing tadi si Amat ya, aing antar nyokot dikit yuk. Gua Amat teh kami rada tiris. Ih, main nyokot. Pura ini undangan si dulu yuk kayaknya tah. Tuh kalau hajat yuk urang yuk. Weh, nek hajat sa. Ka bopeng pugun udah mah. Atuh urang ieu, urang urang ieu kudu ngamplok. Udah mah. Haji keneh. Oh nya eh. Yang si raka itu bae ge. Itu bae. Ih, bok kurang pun nyokot kaulin. Woi, urang woi kan hajat mah ari sing galeutik kan bisa naon. Oh pugun. Heeh. Ih, oh dia tetundun atuh ih. Alayu. Alayu geran yo kebeneran bae. Hadena urang nyampur si Arya tadi teh nya. Kebeneran dia ya. Mana tangkal tanana? Atuh tah aja tah tah. Lain dia anu mendak itu. Ya, tah. Ya tah lah. Iya ya. Bus datang kana ge. Weh, dak kubangaran aja lah ur dia. Sadin wala. Dia. Maksudnya ngejajal alanya. Alis dia geran. Hujan. Lain mun saeutikeun mah ka dieu ja ulah ulah ngosong teuing wi. Sugan aya. Tuh. Ayo ngarep-ngarep nam ngarep-ngarep di dinya. Teh nu saeutik enek nyumbang kakak mah. Teu nya. Pugun orang ku si Haji dibere duit nage sakieu peng ye. Mun mun mun. Sugan meunang lauk 10 kiloun mah kakak nek nyumbangna. Teu naon teu urang penting mah dibantu nek sakuku mah kurang ditarima. Lain teu hayang gede mere kakak mah teuing saayana bae. Nya. Nya teu naon. Tah. Lain ieu ditarima nya. Lain kula alhamdulillah ari kieu mah. Teuing kakak mah ngadoakeun bae sugan lancar. Sugan Ya tendana mah geus dipasang lah. Alhamdulillah ieu sugan manfaat gitu lah nu dipasian ku kakak ieu. Sugan bae kabeli bae bandeng. Ih, ya jadut saki doangan gagerna doang ya jelema ieu. Puas kan ngomong ka bantu dong nya bae. Sugan sugan kabeli jeung bandeng mas teh tarima bae. Lain nun ya kayaknya tarima ya ku abdi. Nya nya nya. Untuk sakit doang kakak mah bisa nyumbang ge. Naon urang mah yang penting mah dibantu ikhlas gitu kakak didinya. Yang ikhlasnya bantu jelema gitu. Doakeun bae kakak. Nya ari kitu mah. Sugan lancar sugan kayak perbahna mah sugan aya deui kitu urang meuli-meulikeun aqua 5 dus. Kamayangan urang mah, kamayangan dibelikeun aqua mah. Ari sakalian jeung endogna teu meunang. Jatuh aya endog. Insyaallah. Dak. Kalian jaket lan, ceklan ke jaketnya. Oh, siap. Oh, sebenarnya gue mau dialak nih tundun. Aing akan ieu lah nya. Aing bener. Cangkok kan DP-nya. Masang kan tuh dia. Nah, dia aing. Coba itu girang ngalan. Ada kan dia kopi tuh anak, dia mah. Durang mah ben. Kopi aing sekali mah. Ya apa Bang? Mau tak ketemu bebek. Asal kami deui. Kita makan bese. Wow. Who the best out here? I don't give a fuck and I don't fucking care. Tuh, resang Bandung yo. To the flow, give a jab to get broke 'cause the party's so damn vicious. Ayo gede, ayo gede. Rokok dekat aing gede mah. Ayo gede. Boleh lakukan yang mana. Weh, di gua tuh ya. Wih, santai kan santai. Oh, dia caprak ya. Ini santai koleng we. Ayo jatuh. Eh, ya, jam asting banyak begitu. Eh, Pak, bolong sekali manuk. Ah, ada manuk. Ah, manuk di rumah. Manusia. Masya Allah. Oh, ini bener sih. Waduh, jangan lupa subscribe-nya. Subscribe. Banyak-banyaknya. Jangan lupa subscribe. Lanjut. Ayo, ya, ya, sangga ya, ya. Yo. Ya. Ay, ay. Kesangga apa ini? Mau dipere nya. Yo. Tah. Yo. Wih, aja kayaknya jauh amat yo. Ujar aing minta jita ay. Kalah ini jar. Aing kalah kalau yo. Yang mana? Aing bagian hejo sia. Nyan. Ah. Lagi ya bro, kalau bannya hujan ya. Tah, lo geger ke dia tah. Ngai. Pohon. Ada kopi. Orang tinggal enggak, oi. Ya, ya, kayak orang tinggal ya, tinggal ya. Berani ya. Ayo hujan aja ya. Aing tiris pugun. Aing teh nyelek ke dia. Weh, aing balik ke wae, aing tiris. Woi. Aing di bagian tadi tungguna. Beak. Oh, aing nak, aing nak baru. Dang sengala, dang sengakanan di ruhul. Baru kumaha aja. Begitu mantap nak, gak lalu. Balik yuk. Hujan ih. Yo, baru Sekarang nanti kita ini kita sok ya. Ih. Ngagedu beras menuju. Mana ya? Balik yo. Nyetung baru ruk mah. Kaduhung jalan klien, si ngodong makan. Ih. Ayo, ayo balik balik. Oke dah ya jaket dah. Wih, budak emang sebadegel. Lin. Beneran yang mana? Aing main kan sorangan beda. Jurang plek kan hajat teh kitu minta pais. Geus kaburuan bae lan. Ya mending minta pais. Kumaha mah. Pangne aing plek kakak dia tadi nyin tenda cen. Oh. Ngereng mah. Nya plek. Aing lah lah. Ada hajatan cenah plek. Nya plek. Da plek ngaroceh bae geus dira kaburuan menak-menak pais urang buruan. Cuman cuman dari gebikang ke dindang mah. Eh. Anu geulis teh anu geulis.